Duh, beuteung euy geus peurih, bari geus burit ieu teh. Naon ye euy nu ngeunah ye keur deungeunna. Ah, pengen heula keluar euy ah. Jika nama euy. Ah, kali kalebakeun ieu teh. Aduh kieu. Eh, aduh, eh. Si Leng teh kemana si Leng teh? Dek ka warung teh kadinya. Warung. Naon ke warung? Nukerkeun ieu euy. Naon teh? Teu boga ieu dulekeun. Oh. Eta plastik naon itu kurkeun? Heuh, kikil ieu teh. Anjing. Kikil. Heuh, Hayang pisan dewek ti baheula. Kikil naon euy? Kikil sa Sapi. Heuh, ewe euy. Da nu kieu mah maha eh. Anjing. Kikil sapi mah ku dewek ke bae lah nya. Yeuh, sabungkuseun di ka warung mah era-era. Heuh tuh ya, bae lah. Anjing kikil sapi euy. Euy hayang aing ti baheula teh euy. Heuh, oh buat bae lah. Euy kalebak lah burit ah. Nuhun ya. Oh sok. Emang urang rek dipiceun. Urang mah era we nyebutkeun ka warung teh da sieun kapanggih micen runtah ka salokan. Dibere duit 20.000. Lebar lumayan nuhun RW ah. Duh, mana geus burit di aing mah euy jeung tereh ka masjid. Sugan Beuteung aya peurih. si Haji mah. Kemana Haji? Jiga nu rusuh kitu. Oh, udah ka warung euy, neangan deungeunna. Nah, ada Haji teh gabeg deungeunna pisan deui mah. Oh, sidikan euy teu boga deungeunna aing mana beuteung peurih jeung tereh ka masjid deui euy. Oh, Si Leng teh mau naon? Mana? Oh iya, Heeh. Kikil. Kikil naon deui poho deui euy. Kikil sapi. Ah, oh bener. Kikil sapi. Geus Ah, kawan. heuh atuh kabeneran rek ngarah teu ka warung euy RW beuli deui ku dek euy. Ah, Koream kalebakna. dewek hayang pisan ieu teh. Geus lah, ku aing beuli lah. Geus burit euy, tereh ka masjid. Pisan aing euy. Beuli gocap buru. Ararese pisan lah. Iya iya iya. Baiklah, aya 30. Oh iya tuh. Nyir aing hayang pisan kikil sapi mah was teu. Heuh, heuh sidikan. Oh atuh. Eh, oh poho deui teh. Naon? Badaisa. Iya ya, alhamdulillah ya rezeki saeutik syukuran. Syukuran. Oh, badaisa nya. Oh, oh, siap lah. Karena Ya. syukuran mah siap. Oh atuh. Baiklah dewek. Oh, oh. Burit, assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Ah, aing mah alhamdulillah euy. Moal tulus ka warung atuh. Ah, digoreng moal teu ngeunah euy. Ih, euy lah lebar kieu euy. Nah, ngan ipis kieu kikil teh euy. Cikan urang buka di dieu yeuh. Cikan penasaran euy. Banyak kieu sapi aing mah anjing araripis da biasana mah kanel, maleber. Astagfirullah. Anjir ieu mah naon kulit campe atuh. Di aing ge loba nu kieu mah. Ah, aing mah anjir mah nya meuli nu kieu 50.000. Ieu mah ku aing dipiceun nu kieu mah.